Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allahumma bina bihidayatil Qur'an wa bina binan nari bihikmatil Qur'an wa yasir alaina umurana wa وَأَسِرْنَا قَصِدَنَا وَفِي جَمِيعَ حَاجَاتِنَا بِالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ وَاشْفِ جَمِيعَ أَسْقَامِنَا بِحُرْمَةِ الْقُرْآنِ وَتَمِّمْ آمَالَنَا بِبَرَكَةِ كَلَامِكَ الْقَدِيمِ وَهَوِّنْ عَلَيْنَا سَكَرَاتِ الْمَوْتِ بِجَاهِ الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ يا رحمن يا رحيم اللهم ارزقنا آداب القلب ورحمة الغير والسعادة والبشارة من الإيمان اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه بعدد ما في جميع القرآن حتى وبعدد كل في الألوان سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wallahu a'lam bishawab. Dina ayat anu atos diingatkeun Allah bahwa Allah ngaluskeun ayat-ayatna teras ngangkat Nabi Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimana eta teh sadayana ngarupikeun rahmatna Allah wa ayana kanabiyan ka rasulana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Al-Qur'an sami tapi orang Mekah seueur anu teu percaya bahkan menyebabkan Al-Qur'an teh karya hasil karya Nabi. Padahal Allah parantos itu mempersiapkan supados itunya teu disangki Quran kenging Rasul sehingga Rasul terbiasa maca sareng terbiasa nulis sebelum Al-Qur'an geus maksudna dialik dugikeun ka janten nabina Rasulullah teh kantos maca buku atau maca naon teu kantos nyerat eta teh nu dimaksa supados itu teu disangki Al-Qur'an teh kenging nabi di teu we gitu katenan upami nabi biasa maca biasa nulis tos jelas gitu yakin banyak Qur'an teh kenging nabi. Oke, kaduana itu permintaan orang Mekah teh itu ketika Nabi tos ayeuna kenging ayeuna SK ti Allah itu hoyong aya tanda nu jelas maksudna mah mukjizat sapertos Nabi Musa Nabi Isa aya benda gitu kan berbentuk benda bahwa eta benda teh tanda kamukjizatan Nabi Muhammad SAW. Padahal saur Allah diuningakeun awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitab. Apakah teu cukup itu teu cukup pikeun kamaranihna maksana orang Mekah itu nah teu cukup kamaranihna itu nya pikeun ayeuna tanda-tanda karasulanna Muhammad anna anzalna alaika itu apanan kami teh nurunkeun saestuna kami nurunkeun ka anjeun wahai Muhammad alkitaba kana Al-Qur'an yutla anu mana eta Al-Qur'an teh dibacakeun alaihim di hareupeun maranehna anu mana Al-Qur'an teh sanes sakada dibacakeun tapi ngandung mukjizat anu terus menerus sepanjang masa. Sekalipun Nabi parantos ngantunkeun tapi Al-Qur'an tetap masih kene mukjizat. Enten sareng ayeuna itu mukjizat para nabi nu kapungkur. Itu eta mukjizat teh gitu. Anehna teh itu nya biasa ditampilkeun di hadapan umat teh
semasa nuju aya keneh nabi pasti aya nabi mah sekalipun barangna aya teu biasa digunakeun model tongkatnya aya nama tapi eta tongkat teh biasa digunakeun sapotos dina tangan Nabi Musa biasa janten orang biasa meulah lautan sabab tah ku umatna ku Bani Israil teh biasa digunakeun benten sareng Al-Qur'an mah sekalipun Nabi parantos ngantunnya maka Al-Qur'an masih keneh mukjizat dengan catatan urang yakin sareng ngamalkeun kana Al-Qur'an pasti di Al-Qur'an teh bakal janten mukjizat ngan itu bahasana panginten kang ulama itu nya sanes mukjizat teh sapolos ka nabi kan memang luar biasa itu sepanjang masa itu Al-Qur'an teh sanes sakadar pedoman kehidupan umat Islam tapi jantan mukjizat. Nah, saur Allah teh cukup ku ieu ayana Al-Qur'an anu Al-Qur'an diturunkeun ka anjeun wahai Muhammad. Seueur ayeuna kalimat-kalimat atanapi ayat-ayat Qur'an anu dianggo kitu kanggo ngalanongannya kanggo kasaktian tina ayat-ayat bahkan ayat tafsir anu ngajelaskeun tentang hikmah itu ayat-ayat Quran. Jadi setiap ayatnya ayat hikmahna itu ayat mujarabna atana keajaibanana itu kan ari urang mah sebatas meninggal teh matana itu redaksi padahal Al-Qur'an teh luar biasa naon margina margi saur dina sapali hadis bahwa Al-Qur'an teh setiap ayat bahkan setiap ayat kata kalimat ieu teh dijaga ku malaikat. Dan aya malaikat. Aya malaikat. Hingga upami urang uhid ngamalkeun satu ayat tina Al-Qur'an, masyaallah. Itu luar biasa. Cobi dina salah sawios hadis. Dan sing saha jalmi anu ngamalkeun itu hina yusbihu hina waqtas ani ngaoskeun ayeuna surat Al-Hasr saur nabi teh nyebatkeun 3 ayat anu akhir tapi diawali ku a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim 3 kali heula eta saur ras ayeuna itu karena lau angzalna jadi nyanya dan 4 ayat urang mah sok diawana teh tina lau angzalna padahal tina huwallahul ladzi la ilaha illa huwa alimul dinya terus nama di aoskeun di sarankeun nah maka upami urang ngaoskeun eta ayat 3 ayat surat Al-Hasr luar biasa Allah gitu waqalallahu bihi waqalallahul malak waqalallahu sab'ina alfi malak dan Allah luaran ka 70.000 malaikat yusalluna alaihi anu mana eta malaikat teh nyungkeun ampunan kitunya kanggo jalmi nu ngaoskeunana eta ayatul hasr hatta yumsia dibikin ka pasosot di ayatnya enjing upami urang ngaos sakeun ayeuna itu ya surat Al-Hasr 3 ayat di aos ayeuna tapi diawali ku a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim itu hadis 3 kali maka malaikat dipiwaran ku Allah nu seueurna 70.000 itu nyungkeun ampunan pikeun anu ngaoskeunana dumikeun ka pasasoten bayangkan 70.000 malaikat itu ti enjing dugikeun ka pasasoten teu lirat-lirat sampai saur Nabi upama teh mah eta jalmi maot dina saat eta maka eta jalmi dikategorikeun mata syahidan maot syahid mana itu eta teh salah satu itunya mukjizat tina Al-Qur'an
terkadang ayeuna diomongkeun ku logika urang mah iman we kitu Pak dadaun Nabi hadis Tirmidzi tah ieu teh ayat mutilu ayat kitu nya sebab surat Al-Hasr seueur padilah bahkan ayeuna Abu Ayyub Al-Ansari kantos ngobrol sareng jin sahabat banyak itu luar biasa ilmu nama itu namanya ge sahabat cik cenah jin gitu doa naon anu itu leuwih nu pancebatna cenah lamun kuring dibaca sehingga kuring salamet tina gangguan bangsa anjeun gitu saur jin teh mah eueuh deui cenah anu bisa ngajaga diri anjeun tina gangguan bangsa kuring mah iwati 3 ayat itu dina surat Al-Hasr mata dianggap manusia terus dina itunya hadis misalnya sedingakeun itu bahwa itunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos dilungsuran ieu ayat saur malaikat Jibril wahai Muhammad sabenerna ieu ayat nu 3 ayat teh ngarupikeun obat tina sagala rupi panyawa gitu nya mana ngan kubagi urang teterang kana kaistimewaanana tara di ayeuna baca gitu kenal ge henteu gitu masalah padahal di kapungkur oge eta teh itu ayatul hasri teh itu anjing-anjing sareng pasosontan diamal tami gitu masalah bahkan itu seueur gitu itunya padilah-padilah nya dina hadis nu sanesna kami urang gaoskeun ayatul hasri anjing-anjing pasosontan maka dosa-dosa urang di maaf ku Allah kami bade kulam kami ayeuna anjing pasosontan nah gitu eta diantawisna seueur gitu seueur ayat-ayat gitu sebatkeun ayat-ayat unggulan pokoknya ayat-ayat unggulan nah itu padahal itu sadayana ge unggul Al-Qur'an gitu unggul bahkan para ulama kapungkur banyak ngadamel amalan-amalan ayat-ayat nah lajan pinahu Allah subhanahu wa ta'ala nyarioskeun inna fi dzalika la rahmatan wa dzikra liqaumin yu'minun sarat saestuna eta tetep dina Al-Qur'an la rahmatan eta yakti jantan rahmat kitu nya Al-Qur'an teh tadi jantan makna rahmat teh luas nikmat rahmat jantan ketenangan rahmat itu disalamatkeun tina ayana musibah rahmat seueur jantan rahmat teh luas maknana mata disebutkeun dina Quran wa rahmati wasi'at kullasyai jeung ari rahmat kami nyurambahan kana setiap benda setiap perkara itu di muka buminya pasaat tubuh halil ladina yattaqun tatapina ieu rahmat teh misti kitu nya keunana teh ka jalmi takwa kitu jalmi anu bersedekah jalmi anu yakin kana ayat-ayat Allah eta mah di akhirat sehingga itu Rasulullah nyarioskeun bahwa Allah teh ngagaduhan itu mi'ata rahmatin itu jantan mi'ata juz'in minar rahmah Allah teh ngagaduhan 100 juz gitu 100 juz kan minar rahmah nah mu saur Rasul dijelaskeun sajuz anu ku Allah digelarkeun di muka bumi ieu sajuz tapi sajuz rahmat ieu teh sadayana kacepretan itu nya ti mimiti sato nu pang alitna dugikeun ka anu pang ageugna jalmi nu iman nu kufur sadayana kacepretan
utut togo walang togo gitu cek paripos sadayana kacepretan ku sajud eta rahmat entong nu iman nu kafir we tah engke mah nu 88 juz dipasikeun teh ka jamin iman unggul di mana di surga mata bayangkeun anu sajud anu dibagi-bagi ieu nya ku Allah teh urang tos ngaraoskeun nikmatan apalagi nu 88 juz kanggo nu iman unggul nu kafir mah tos teu kabagian sasatuan atas pararawat pararayan gitu iwati nu iman unggul mata luar biasa nikmat luar biasa dibayangkeun ku urang sabab ayeuna urang mah biasa ngabayangkeun teh rahmat anu sajud anu dibagi-bagi itu dibagi-bagi nah gitu nya dari Al-Qur'an teh janten rahmat itu kanikmatannya ketenangan rizki luar biasa itu obat rahmat gitu itu jadi mencakup segala hal anu sae rahmat sanes nikmat wae sanes rizki wae termasuk ilmu sadaya hal-hal nu sae rahmat wa dzikra muka 2 Al-Qur'an teh janten pelajaran mati dina Qur'an dicarioskeun jalmi-jalmi nu kapungkur perbuatanana akhlakna akibatna dicarioskeun termasuk anu bakal terjadi ka urang dicarioskeun ku Allah sehingga ieu Al-Qur'an teh janten barometer ka urang pelajaran ka urang kumaha kedahna urang gitu nya sehingga diemutan makana kanggo saha Al-Qur'an tiasa janten rahmat janten pelajaran teh liqaumi yu'minun kanggo jalmi anu yakin ngabenerkeun kana ieu Qur'an ari teu ngabenerkeun mah ari teu yakin mah moal manfaat sekalipun diawas ku urang teu yakin moal manfaat teu ngamalkeun sami da wajibna Al-Qur'an mah sanes dibaca dipahami tapi amalanna intinya maka Nabi luar biasa disebutkeun itu Nabi mah sapertos Quran berjalan lagi setiap langkah perilaku Nabi eta mencerminkeun Al-Qur'an itu maka keberkahan-keberkahan itu luar biasa terjadi termasuk di para sahabat ayeuna urang intinya sekalipun Quran aya di urang tapi urang teu ngamalkeun Quran nya apa boleh buat musibah kezaliman gitu intimidasi Islam terus teh aya naon-naonan gitu nya teu mewarnai kehidupan Islam urang teh justru diwarnai gitu nya itu ku program-program ayeuna Yahudi Nasrani ku program sanes urang sabab naon umat Islamna tos ayeuna teu ngamalkeun kana syariat Islam urang teh ukur sebatas sholat cobi di luar masjid urang kehidupan teh sami bae sareng kehidupan non muslim teu aya benten janten Islam teh katinggalna di mana di masjid mah gitu pas di luar mah teu katinggal Islam teh sami bae sareng orang Kristen gitu nah ayeuna teh tos kitu tak itu teu aya istilah itu kudu mislana kapungkur begitu para sahabat gitu anjeun kudu seperti kuring itu maksudna mah Islam cobi urang Bandung gitu Pak boro-boro ka orang kafir ka orang Islam bae urang tos sulit nyarioskeun agama teh gitu sabab naon ayeuna mah tos bahasana ge amaluna amalukum ya kan kuri itu karena kitu ke kumaha kuri dan kuri itu kan orang Islam padahal urang teh kada saling mengingatkeun di antara situ maka teu aya bahwa nu sebat waladina ma'ahu asyiddatun 'alal kafirin aizzatun 'alal mu'minin itu janten ari jalmi iman mah itu ya tegas keras di hadapan jalmi kufur itu ruhama ubainahum saling menyayangi itu
nya sareng sasama muslim. Ayeuna terus hampir punah. Hare-hare ini kehidupan. Masya Allah. Ini memang bakal terjadi kan. Kata sunatullah gitu, kata sunatullah. Umat Islam teh memang ketika ayeuna pecah belah cara ibadah itulah itu kesempatan kanggo non muslim gitu ya ngancurkeun Islam. Nah, iya terus dekat kami di mana-mana Islam. Kantu nami dengan di masjid masih kan alhamdulillah ya. Salat masih kan katinga Allah masih kan kaputi kan tuh anu lebih luas lebih melebar gitu ya tidinya ayeuna pantas ditumbas gitu Pak ormas Islam ya, organisasi keislaman atas ya, sehingga mana kekuatan Islam sehingga sebagian al-batil binito yang limu al-haq bilanito kebatilan anu terorganisir bakal biasa nyelekeun kana hak anu paburencah ayeuna Islam teh teu bersatu bagi dipecahkeun teh gitu. Lembaga keislaman terutama ormas Islam dibubarkeun akhirna teu aya kakiat mun ibaratkeun sapu nyere nya tiasa dianggo sasapu teh upami seueur dibeungkeun ku urang. Tapi upami hiji dianggo sasapu kan boro-boro manfaat. Kalah nyapekeun ka urang. Tapi ketika dikempelkeun, dibeungkeun, disatukeun, maka kekuatan ada. Itu pintar yang mending. Itu mah kanggo ngalumpuhkeun Islam dipecahkeun Islam. Diadu domba. Jangan di kalangan elit. Nah, para alim ulama kuning orang seorang bingung kita ayat figur insya Allah ya hari Islam agama anu Allah pasti bakal diselamatkan gitu urang bakal selamat upami urang berpegang teguh karena agama sakitu kan agama mau dugikan karaksa dan nuraksak nama pengikutna anu ngantunkeun karena eta agama itu nya urang yang selamat itu maka cepeng agama ini itu geraham ibarat ngegel gitu nya tali ku geraham urang gitu kan gegel sakiat-kiat di botan batik gitu pabeun dipegang insyaallah selamat upami urang teu aya dina agama pasti cilaka siapapun orang upami teu berpegang teguh kana wa may yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Sabab agama mah diibaratkeun ku Allah tali nu kiat moal putus upami urang nyempeng apa tibatan putus kalau urang ngelesot itu saur para ulama ibarat ayeuna urang itu banyak naon tina kapal teh itu dipantengkeun tali itu tah urang teh nyempeng kana eta tali teh ngagantung gitu di hutan padi ge pokoknya mah nyempeng lagi gitu lamun lesat urang itu binasa ya cepeng bahasa bageuna agama urwatil wuthqa kan bahasana tali nu kiat agama teh upami urang lesot masalah itu bahasa ahli masjid teh bahasa urang tapi identik sareng jalmi nu sok pasti lamun urang teu dikategorikeun ahli masjid ahli naon minimal urang teh ahli masjid ari ahli masjid mah nu sok ka masjid sok ngadamel amalan di masjid upami urang sanes ahli masjid ahli naon teu aya deui gitu kan sekalipun teu acan tanpa sore minimal bahasa ahli masjid ya gitu qul kafa billahi baini wa bainakum syahida saur Allah ucapkeun bejakeun ku anjeun wahai Muhammad cukup ka Allah saksi antara kami jeung aranjeun maksudna mah nabi banyak nabi itu nabi antawis nabi sareng orang kafir Quraisy cukup Allah menjadi saksina
Naon margina ya'lamu ma fis samawati wal ard, sabab Allah kuninga kana perkara nu aya di langit sareng nu aya di bumi. Itu kebatilan orang Mekah gitu nya hak anu Nabi disampaikan eta saksina Allah teu kada sasaha. Mun sami urang ogenya ketika urang itu berbuat amal sae Allah cekap saksina Allah. Itu Allah moal ayeuna hilakeun nya. Allah malugikeun ka nuhun. Kita urang dihisab akhirnya da Allah bakal hilakeun da loba hisabanna nanti. Hisabeuna moal. Walladzina ta'amanu bil batil sareng ari jalma-jalma anu yakin bil batil teh ka salianti Allah. Jalmi nu yakin ka salianti Allah. Wa kafaru billah jeung nolak kana aturan Allah. Ulaika humul khasirun tah jalmi-jalmi kitu anu rugi. Naon margina sami berkorban apa? Sami ngaluarkeun biaya emutan sami. Siasat, teknik, politik, sami. Capek sami. Tapi sagala rupi ikhtiarna pengorbananana teu aya naon-naonna. Sabab teu berarti mata kerugi. Istilahna bahasa urang mah capek gawe teu kapake gitu. Itu di dunia teh pengorbananana apa emutanana wah kaditu kadieuna sagala rupina tapi teu berhubungan sareng agama Allah rugi. Sabab ikhtiar eta teu janten nilai pahala sadayana mubatir bahkan kitu sanes pahala anu itu didapat tapi siksa Allah upami urang yakin kasalian ti Allah nolak kana aturan Allah eta khosirun rugi janten biaya sanes kanten anu ku urang dikaluarkeun teh teu janten naon-naon sun'a itu non mudah-mudahan di ayat Quran Allah memasihkan hidayah dalam urang sadayana jangan asbab dan langkung disadari Allah kenging hidayah oge Al-Quran laras-laras dan rahmat kamu. Amin.
الخافض رافع معز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المبين البصير الجميل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث السعيد الحق الوكيل القوي الدين الولي الحميد المبصر البصير القوي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الغافر المتعالي التواب المتكبر الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المصيب الجلال الغني والمغني Allahumma salli ala salati ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama nakaraka dhakiruna wa ghafala dhikrika Allahumma habna bil Qur'an waj'alna imaman wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma zakirna minhum nasina wa minna minhu jahilna warzuqna tilawatahu al-layli wa an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون وكفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم.